sangkan ulah musyrik carananya iman kudu kuat. No matak cek hukama cek ulama ulah taklid iman na minimal kudu iman ilmu. Iman ilmu teh idrok. Idrok teh karena terangkana dalil. Nah, dalil akli, ijmali, tafsili, teras dalil nakli, Al-Qur'an al-Hadis kedah terang yen urang boga pangeran Allah Subhanahu wa taala teh kedah leres-leres terang. Ai terang teh idrok ngarti, paham gitu. Sana sakadar beja urang boga pangeran namina Allah, sana sakadar beja tapi urang bener-bener ngarti. Nya carana ngangge dalil salah sawios sara garis besar contohna dalil teh kieu. Urang teh makhluk seumumna manusia atanapi makhluk-makhluk anu sanes sadayana eta anyar tadina teu aya. Nya urang ge kapan anyar lahir tahun 60 ka pungkur teh Pak. Ayeuna 22 berarti parantos 60 tahun penginten kirang langkung. Tah sajarok 60 tahun teh urang tadina tina teu aya kana aya geus ayana terus ngagedean maju berobat kitu. Lamun teh anu ngadamel teh anu ngurus ti mana kumaha kusaha. Kaharti weh cek dalil akal pasti aya nu nyiptakeunana aya nu ngadamelna da teu kaharti lamun jadi ku sorangan cobaan weh teu mun jadi ku sorangan mah ayeuna ge ngajaran nyeun deui urang bisa mah ngajaran ibu ngadamel deui ku sabab teu bisa ngadamel belaan init urang ka toko kosmetik di usapan di baluran itu baluran ieu naon sababna loba kakurangan erek ngaganti da teu bisa kajen di baluran weh ku urang geus nya belaan juga kesemek nih. Alus teu sabaraha dipaksa di baluran gitu kapannya. Kunaon? Kan lo bakal kuranganana. Lo bakal kuranganana. Teu bisa nyieun pang kitu oge. Lamun bisa nyieun mah kareu ganti coplokeun ganti. Kunaon bisa nyieun mah? Teu nyieun hiji deui sok. Coba nyieun. Teu tiasa. Lamun teu tiasa tu nyieun saha ieu teh beunang saha.